أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل mutawi kilahiki ku pasal sawiji. Istaratu likisasi tarafi wal jarhi ma suyuta lin nafsi. Yang syaratkan gadue ngisos taraf. Yang syaratkan likisasi tarafi gadue ngisos pucuk anggahota Al-jurhi lanatuan masurita apa barang kang dan syaratakan ya'mali nafsi kadue awak-awakan walau wada'u lan lamun eleh ya kaum kabeh tawalan lamun eleh ya wong akeh saepan ing pedang ala yadihi ing atase tangane si wong atawa majni alaih wa tahamalu alaihi lan pada nendetkeun ya wong akeh alaihi ing atase alaihi ing atase kitu alaihi ing atase iya daf'atan kalawan sabalenan babanu maka megadkeun yaung akeh ha ing yad baligandai walau wadaulan lamun neleh ya wong akeh saifan ing pedang ala yadihi ing atase tangane wong majni aleh wa ta'amalu alaihi lan nandetakeun ya wong akeh alaihi ing atase wong majni aleh dapatan galawan zabalenan baban wa maga-magakeun ya wong akeh ing yad kuti'u maka den pegatkeun ya wong akeh sijajur rasi wal waji asyarun lan utawi tatu lan utawi natuan sirah lan wajah iku 10 Arisatun sewiji tatu harisah wahiyalan utawi harisah temasagol jilda golilan iku barang sagol kang ngamasakataken ya emak al-jilda ing kulit golilan halikidi wadamiyatun lan ganggabing done daddu damiyah udmihi kang ada akan getih ya damyahu ing jild wabadiatun lan tatubadiah
Aqda'ulah magang megatakan ya ba'di ahing daging wa mudalaimatun lan dadu mudalaimat dagu sufi kang lemkeun ya mudalaima fiing dalam lahmi kang bohewelaken zarwa ya mudalaima fiing dalam lahmi wasimagun lan gabing liman edatu simak tubaligul jildalati bainal lahmi wal azmi negaagan ya simak ing kulit kang teteping dalam antarane daging lan balung mudiatun lan kang gawing nanem edatu mudiatu diulasma kang ngabolewakeun ya mudiha al-uzma ing balung wa simatun lan kang gabing bitun edatu hasimah tasimu kang ngancurkeun ya simahu ing azmu wa munakilatun lan kang gabing walon edatu lan kang gabing walon edatu munakilah dan gulu kang ngalihaken dan gulu kang ngalihaken ya munakilahu ing azmu wa mamunatun lan kang gabing zangane dadu mamuma lugu ghariyadha dadi magi kang tegaya dadu mamumahing wa wadahan utek adawaing batoke utek wadami gotun lan kakaping 10 hetatu damigo tahrikuha kang kitu ngebedah ya damigo ing kharito ing kharito dimag Sadajan urang neraskeun pangaosan urang bacakeun heula Fatihah kahiji ka Halimatus Sa'diyah binti Hajjah kaduana ganggo Pakia Cianjur oh iya mah di Saudi supaya balik telepon batu kemudian Tukmade Ardana bin Suwadi mu'alaf di Hindu masuk Islam supaya diberi tegar. Kemudian almarhum Bapak Rahmat bin Junaidi, almarhumah Ibu Yuyun binti Mas Duki, terakhir tokoh Mas Tabrani. Barakati Ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Ima pertanyaan, ada orang yang jual apa ini motor kreditan yang belum lunas, terus motor itu saya beli cash dengan harga murah dan saya tidak perlu meneruskan gitu apa namanya langsung aja kreditannya. Bagaimana hukumnya? Menurut Islam apakah saya berdosa? Sediklah dosalah beli motor yang belum lunas. Barang yang sudah sah dijual belikan itu diantaranya adalah sudah menjadi milik. Patokannya begitu saja. Barang yang sah dijual adalah milik kita yang sudah jadi milik, itu sah dijual. Kalau belum menjadi milik, belum sah dijual. Patokannya begitu. Itu yang namanya kreditan. Kalau belum sudah jadi milik atau belum, saya kan tidak tahu. Coba saya mau tanya yang suka kredit. Hah? Tuh nyawan saya tahu. Astagfirullahaladzim. Jadi itu mah tinggal gitu baik. Sesuatu barang satu harus yang bukan najis, kedua milik kita. Kalau belum jadi milik atau bukan milik nggak sah dijual. Kita beli apa namanya nyolong motor kemudian dijual nggak sah. Sebab bukan punya kita. Atau kita nyolong punya orang tua kemudian kita jual, orang tuanya belum tahu. Gak, tetap gak boleh. Kecuali begitu udah dijual orang tuanya meninggal, baru kan pindah jadi milik kita, boleh. Gitu. Jadi kalau belum jadi milik, nggak sah. Saya mau tanya, itu motor yang masih dikredit, kemudian belum lunas misalnya baru 50%, itu sudah jadi milik apa belum? Nah, berarti dijualnya, itu sih ada hukuman dah. Tinggal gitu baiknya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kecuali lamun dijualna ayeuna kanu bogana deui. Urang dipaling motor abah, aju dijual ke abah urang teu nyaun abah urang. Geus beres, bebeja bah. Eta mah motor nu abah, kukula dipaling aja dijual ke abah. Sial. Teu naon teu pokos gitu. Janu abah ieu, ika batur mah tetep teu bisa. Teu mah hitung-hitung minta duit bae baru ka abah. Tara sarua jeung kieu. Je teu kotok gede amatnya. Je kotok bagus amat, gede amat ieu. Sapoe, 2 poe, 3 poe ditewak wah, dipencit. Set pencit, beres dipencit, terus digodok, disayur, aju dihudangkeun boganna. Mama, udang. Kunaon dahar ya, dahar. Ngayam ya, yush, hes bae. Ji, jahe ieu sia pisan, atuh aing teh. Aing segera aro lo ngomong. Dahar. Parahnya na daharna itu. Luar biasa. Beres, benar ngarokok dan lain sebagainya. Uplek. Isuk-isuk menang teh kotok aing sasada. Biasa songkok korongok eueuh ieu mah ieu mana ieu. Isukna eueuh deui je. Cik ada kotok aing geus 2 poe usah saja ka mana nya ieu? Ka mana barang dedangan kapangi buluna ja ieu. Teangan kujana bari marah teh eta bari marah ji.
sial jaseuh jelema sok teangan tanyakeun ka babaturanna. Heri. Lantas sama maling kotok si Heri mah. Kan sia maling kotoknya. Kotok saha? Eta kotok aing anu sok sasadat teh. Ye, aya eta nu dipenci tu di harku mamang. Ai kitu eta. Heuh. Eta teh anu jadi masalah wajib ngaganti tah henteu tanu mencitna. Sebab nu ngadaharna nyana. Eta kanu kos gitu pan agama mata. Ieu mah tina bab penjualan, ieu mah bab dahareun. Ta eta kos kitu teh eta teu wajib ganti tah. Wajib dah, ngan wajib ganti nama nu di dahar kunya napanya milu deh sarua. Namun nyana ngadara ping-ping na doang, harga ping-ping na sabaraha duit. Itu melololoban akunya nanya, asa ngeunaheun pan hudang hees atuh. Derak-derak bae ka hulu-huluna kunyana. Eta kos kitu cek dina asbah wan nazair idza jama'a sabab wal gurur wal mubasyarah kudimal mubasyarah. Di mana-mana kumpul sabab, tipuan jeung mubasyarah, kudimal mubasyarah walakin mubasyarah. Di mana-mana kumpul sabab dahar nang mencit kotok, sabab dipencit. Gurur nipu nencit sugan teh mah nu batur horeng nu nyana katipu nyana. Wal mubasyarah nyana nu ngadaharna. Kudimal mubasyarah lakeun mubasyarah masalah. Ngan mun nyana milu ngadahar naon ta eta hargakeun. Cek ieu teh pan aing mah ngadahar teh kitu sabelah deui aing ping-ping. Ajo itu babaturan aing Ki Umar ping-ping sabelah deui. Ta eta aing mah wajib ganti ku sia ping-ping. Nu hiji sia hiji. Aing sabelah mah mun didahar ku aing ieu teh mah. Baru deui tetep ping-ping atuh. Aing mah tari dona teu bisa. Aing mah teu bisa main tari dona. Sabaraha tetep ping-ping. Geus aing mah sabelah 500.000. Pan mahal amat sih ping-ping hiji. Otokna sasadana melung. Itu teta adu harga nggak suka loba omong ya temen tari dona bae ya tuh darah ge loloban aku sia ieu geus atuh geus masalah geus lah padahal di jero hatena kotok sia dihajar sia ku aing main hajar-hajaran tunduna teh mah keur carita teh eta mah hayam dipencit dibikeun kanu bogana. Eta kos kitu ari ieu mah motor meunang ngagasap dijual teh sa. Motor meunang maling dijual teh sa. Mentak pamalingan mah ambay-ambayan. Bari loba deui pamalingan ye sing hade. Tidak sing hade ge atuh emang Allah nyieun neraka ieu meureun lamun nyana teu maling atuh neraka sepi. Atuh jang nyana bae geus sia neraka meureun entah ngan tetep bae urang butuh ka motor, butuh ka kendaraan, hati-hati. Adapun urang geus hati-hati atuh nyangakeun sadaya-daya ka Allah. Eta mah geus kitu ambalaya unggal poe anu laporan leungit motor sekitar Kabupaten Tangerang pohara jasa bahkan mobil ge geus loba jasa. Itulah meureun di negara anu zalim. Namun bebejanya ka polisi seri polisi ge seri polisi seri lo cara aing menangani nu maling pugu aing maling melulu cak polisi ngan aing maling na make tanda tangan korupsi ngaranna beda ngaran doang laporan ka bupati Pak waduh saya kemalingan paling apa maling mobil kemalingan mobil hilang mobil iya sia maka karat mobil aing mah maling. Lu bener laporan kasa coba kuari urang nu mantak ambalaya ke benang-benang pamalingan. Sekolah aja beda jeung zaman kula keur leutik momen kapalingan di kampung Picung, Nihtir di Picung. Jadi desa teh aya tongtrong Pak.
tong asal geus kos kitu beta tong tihtir ngaranna. Tuh, atuh ka dieu langsung cilongok nongtrong kagelam gembor kabeh terus ke belah ditu sadesa nongtrong kabeh deuk lompat ka mana coba pemalingan. Deuk lompat ka mana pemalingan? Lompat ka ditu geus aya nu ngajaga lompat di beunang bae teh pemalingan teh beunang bae. Antaran kompak antara polisi, antara desa, kepala desa jeung masyarakat. Nah, eueun teu beunang kabeh ge tihtir ta zaman baheula ngaranna. Jadi zaman baheula ku tihtir bae beunang, ku ari ku HP teu beunang. Ku HP geus teu beunang. SMS ku polisi. Nomor sekian baturna. Udahlah kalau ada lolosin aja. Emang kenapa? Udah bayar dia, tenang. Gitu. Sudah manu kepalingan we didatangan deui kepalingan ongkoh laporan mayar ongkoh unggal poe didatangan jang bensin neangan blon teh coba. Tegos gitu tadi negara urang negara tercinta Ibu Pertiwi Indonesia ternyata di jero nama kronis brok aya kadenge nu maling beunang ku polisi aya ge nu beunang teh lain ku polisi beunang di pengkolan lah bebeja ka polisi mah eta mah teu bebeja geus geus beunang ieu mah ditangani ka karaksan geus beunang jadi polisi gawe naon eta sebenarnya kos tapi lain di Indonesia teh mah di Vietnam kus kitu teh polisi di Vietnam mah ya Allah teh tak cerita dah kos itu jadi tama urusan kredit mah kos kitu nya. Kedua, apakah ada alasan yang membolehkan melakukan sholawatan? Saya nulisnya bener atuh nulisnya ulah pidokterin malulu ya. Sholawatan setelah azan di masjid. Padahal di masjid itu ada yang sedang sholat sunnah. Masalahnya untuk Ustadz di kampung saya bilang sholawatan tujuannya untuk memanggil orang supaya pergi ke masjid. Mohon penjelasannya, terima kasih. Tiga raksa baca sholawatan setelah azan tidak ada instruksi harus baca sholawatan, cukup jangan nambahi jelema ku azan. Jadi kalau ada orang yang sedang sholat kemudian kita baca sholawatan mengganggu sholat, haram baca sholawat. Baca Quran, baca sholawat haram. Di masjid azan sudah didengungkan, ada yang sholat sunnah rawatib, kemudian baca sholawatannya kenceng embat. Kita ngaganggu kan ukir sholat, maca sholawatna haram min jihatil waswasah ngaganggu. Taswis ngaganggu tak haram sama maca sholawat. Tina jihad ngaganggu na lain jihad maca sholawatna. Mun maca sholawatna lalaunan mentahara. Bu cenah puguh mau ngabejaan atuh lalaunan moal kadenge. Cukup ngabejaan teh ku azan geus datang bae alhamdulillah, teu datang geus ulah maca sholawat kecuali usaha. Kecuali usaha sebab aya jelema nu keur salat mah geus pas. Masjid eta wudi'a li sholat. Masjid eta dipersiapkeun jang sholat lain jang maca sholawat. Jadi ketika nu sholat aya tepatnya nama tah di tempat nak maca sholawat lain pada tempat nak eleh tak maca sholawat. Sebab masjid mah jang sholat. Adapun daratang teu daratang teh lain urusan imam, urusan makmum teu meunang ganjaran. Atuh ustad mah ayo bae deuk salat bae.
lamun hayang ustadna kudu ngomong dulur asal geus azan atuh gegeraan ulah datang ka aju maca sholawat ieu ngaganggu ka batur itu kecuali babarengan geus beres salat teh model di pondok pesantren baheula geus beres salat sunah aju nu ngadaguan kiai nalila sholawatan si santri geus eueuh nu salat geus eueuh nu salat sunah ieu babarengan maca sholawat ayo maca sholawat babarengan teu naon teh wabehan eueuh nu salat aya bae santri saurang salat eureun ulah maca sholawat beres jana geus eureun tah salat geus eureun sholawatan deui terus kitu kasimpulanana maca naon bae di masjid ketika aya nu salat ngaganggu ka nu salat haram babacaanana geus kitu ceritanya ulah maca sholawat empat azan bae asal geus azan eta ngaranna ngagerokeun batu geus kitu nya di akhir zaman mana tak kurang ngeri antara eta tadi jual beli geus make duit bank ka warung make duit bank duit riba kemudian atuh jual beli motor ge atuh asal geus eueuh BPKB-an becan mutlak berarti milik urang ja BPKB-na ditahan keneh di bank atawa di showroom lantaran can lunas eta berarti can mutlak jadi milik can sah dijual mentak disebut lagi lain dijual oper kredit kan tuh bener kan ngaranna ge lain dijual oper kredit nya gitu bebe jaga jual oper kredit si ada kieu neruskeun ieu kreditan aing emang kunaon ieu atuh aing geus teu kabayar ku sia hok ta satauneun deui aing geus kredit 2 tahun tinggal satauneun deui tah kasia tah ku aing dioper kreditan bayar nu geus tinggal duncan tanggung jawab sia kos kitu teh atawa kieu aing ieu neuk di kredit ieu ngan aing geus teu eueuh jang kredit da geus bae dioperkeun ka sia sakaligus kasasana tetap aing tanggung jawab nu ngreditna mah nu penting ieu kuari duitan bae heula sakitu tetep teu bisa lantaran encan mutlak jadi miliknya na tuh jual beli mancan bisa teh jual beli macan jadi mutlak milik encan tuh kos kitu masyaallah naon bae guari mah eueuh anu henteu dikredit-kreditkeun naon bae eueuh nu henteu make riba ka haji guari mah riba 2 akad sekaligus di hiji perkara ya eta tabungan haji urang nginjem duit 20 sekian juta 20 juta misalnya kemudian disetorkeun deui ka dinya nginjem di dinya nyetorkeun ka dinya 2 akad nginjem jeung akad haji tah eta teh haram hukum ih eta deui kumaha tah geus kitu bae eta mah rajin kumaha ge coba ge dibongkar coba ge okos kieu tah mah zaman cabe teh sia ludag lidung bae emang teu melak cabe atuh melak naon atuh endek kana teu penuh modal tah ku aing sia di modalan ai butuh modal mah nya ngan engke sia ngajualna kudu ka aing 2 akad hiji akad ngamodalan nginjemkeun 2 ngakadkeun sia ngajual teu meunang kasasa kudu ka aing bae haram teh ku situ riba dek nginjemkeun ngamodalan bae geus ulah jeung make ngajual sia kudu ka aing lamun henteu awas tah make awas sia tah diancam segala rupa eta kos karari itu tah atuh endek nginjemkeun menginjemkeun bae adapun ngajual bebaskeun kudu kieu aing mah tah sakadar ngamodalan bae ka sia jakarunya sia teu boga modal adapun ngajual deuk kasasa ge kumaha sia bae bener ieu mang heuh tuh aing teh emang kakaraku auh jeung sia geus atuh bener cabe dialak ngajual ka batur sial meureun teh budak ini mah modalan aing kudu ngajual ka batur ka hayang mah ka aing di batur sabaraha ke ku aing ge sabaraha pan kos kitu tah
Man kos gitu eta huluna tah ngomong. Bener ge aing mah ridho bae jual masih ka saha tapi pan di dagoan bae awas ya gara kos aja. Awas ya. Ulah kos gitu. Asa geus dijual geus ka mana? Ka anu sebar duit. Sa anu. Ah geus aya geus dijual mah geus atuh si mah. Kan nama aing mah ari tanginjemkeun gara bayar ka dieu. Teu ka utang gara bayar. Tah eta kakarak mantep. Mantep tah. Tadi keur zaman kula leutik keneh tukang bos-bos cabe teh kan karar itu. Eta gara tobatan besi kaburu pae. Nah kaya keneh ya bos-bos cabe teh marilu keneh ngaji ku ari marilu. Kula ge nyaho hulu-hulu na nyaho. Gara dararobat. Masyaallah. Ya Allah ya Rabbi ya. Urang teh geus didominasi ku Yahudi. Geus paperpolitikan geus teu make Al-Qur'an, perekonomian teu make Al-Qur'an. Padahal mayoritas di Indonesia adalah Islam. Saya nu bakal doraka eta DPR mah tidak menciptakan hukum Islam secara kondusif. Hiji, dua atuh hayu ajukeun. Ya eta mah kumaha urang. Kumaha urang teh mah di DPR mah tah diolah coba ayo ku legislatif ya eta mah ngaranna ge toser kebikeun ku ari ka pemerintah. Nah engke ku pemerintah dilaksanakan sebagai eksekutifna. Jadi ieu mah persekongkolan antara legislatif, yudikatif dan eksekutif, persekongkolan berjamaah masuk ke neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil siapa bangun haranges itu atuh. Tarolah antek untuk merubah negara manggis janang leluhur urang jabah heula ge aya ulamaan. Bung Karno teh Bung Karno ieu babarengan jeung kiai baheula ngamerdekakeun negara. Sok geura di Jawa Timur lebih erat jeung kiai, Jawa Tengah lebih erat jeung kiai, Jawa Barat lebih erat jeung kiai. Sedengkeun eta pan eta kiai lagi lu babarengan jeung Bung Karno teh pan karuhun-karuhun urang. Oh geura di Padangna jeung kiai, sok di Sulawesina jeung tokoh-tokoh Islam. Jeung tokoh-tokoh agama ieu ngamerdekakeun Indonesia teh lain lalawara, ngantak jana musyawarah. Tak dimusyawarahkeun hasilnya tetep bae demokrasi, cuman aya nu dipending Piagam Jakarta ke iraha diterapkeunana. Oh masalah geus ja urang nu ngolah tatadina aya legislatif, aya yudikatif yang pemutus sangke pelaksanaanana adalah eksekutif pemerintah. Oh masalah geus kadieuna aut-autan. Oh tuh milu terus orang memutlak milu ke Belanda, ke Amerika, ke Yahudi, bertekuk lutut orang di hadapan Amerika. Tapi teh orang teh disebut pinter bodoh, disebut bodoh atuh embung. Ya kok sih ngaranna ieu urang sebut pinter bodoh kunaon atuh henteu ngolah sorangan. Henteu menciptakan negara nu kondusif secara aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Atau kajen geus pakai demokrasi tapi demokrasi nu rapi. Ja urang teh mah dipasrahkeun ka rakyatna. Rakyat geus memasrahkeun ka DPR. Eta DPR teh nang milih urang. Aya akur jeung teu akur bebeja ka DPR. Teu akur ye toel DPR. Akur ye toel DPR. Kuduna mah konkos kitu di negara demokrasi teh abeh nyambung antara pemerintah jeung rakyat. Kuari mah asal neuk pemilihan mere duit kos nu nyambung baik DPR maupun pemerintah de calon bupati datang ka rakyat merean dicatet beakna sabaraha ke geus jadi bupatina dicatet aing kudu mah meunangna 5 lipat daripada kitu modal jadi itu mah lain deuk urusan rakyat dagang ngaranna. Jadi ilmu perdagangan dia dipakai di ilmu pemerintahan. Watuh datang ke iraha beresna negara. Mal bisa lantaran atuh ai negara majalbul masolih. Kitu mugedamun ala daril mafasid eta adalah patokanana. Mantak engke kadituna manutun bil maslahat.
urusan-urusan rakyat manutun bil maslahat geus kumaha kamaslahatan kamaslahatan kos gitulah qaedah urang kumaha urang dibere qaedah tinggal urangna nu ngalaksanakeunana masyaallah jaku babari teh ya ieu mah dihesekeun teh dihesekeun ku nyana neuk maling kumaha carana yang ulah kanyahoan sakitu doang urusanana teh. Ya Allah ya Rabbi, nah iyalah lamun ku urang diperhatikeun makin ka dieu makin bokrok makin ka dieu makin bokrok. Teureun-eureun urang terus wae diriweukeun ku urusan pil-pilan. Pilkades. Riweuh masyarakat datang ka gontok-gontokan hasilna kos kitu bae. Kemudian kayak ayeuna pilkada, walah luar biasa. Itu beakna sabala miliar teh meuli kendaraan bae oge hasilna beuki para pilgub kitu kene engke sagadeng de pilpres teureun-eureun terus bae mantap cek kiai anu beuki mah waduh hadza min fadli rabbi bolon teh coba ieu dibere ku itu dibere ku kabeh alhamdulillah tadina teu boga sekupi jadi boga tadi teu boga apansa jadi boga tadi teu kapager imah jadi kapager dapur kegedean mobilan dan lain sebagainya emang nangan sakitu urusan hirup teh leutik amat sih mulia jeung agama dijual kaban mobil ya Allah ya Rabbi engke di akhirat sia teh dikiaikeun lantaran dititipan ilmu ku aing pake naon teh ilmu titipan aing ku sia pakai Avanza, Zabaniyah, ya Abuya seret ya, oh budaknya Abuya jadi seret, ajupan kadel ku murida itu Abuya urang diseret, ya Allah dek di kamanakeun Abuya, siap buya, aing ka neraka sia buya-buyaan bae. Isin jasa eta Gusti Allah eling coba ka eta ka alam eta bakal ngerenyed moal hayang narima duit ti bupati atawa ti calon kecuali gede jasa Inggris mun eueuh paeh onam hirup teh atawa aya paeh tapi henteu diproses teu kuku bage mangga bae beuki dititipan ilmu beuki gede tanggung jawabna ke di hadapan Allah rakyat onam nya nama artina teu boga ilmu dibere cokot ya kana neraka mah kana neraka tetep janya ge nyarahun bahwa eta teh duit teh halal sebenarnya nyahoun nya ge nyahoun jah hasil ngaji mantap cak nu bodoh ulang ngaji sakalian bodoh kabeh nu haraman. Masyaallah karim dunya kayak gara-gara nunanya ya jual kredit kos gitu bentar ya pasar rek nerangkeun syaratna kisos dina nganiaya anggahota badan lamun tadi nu dicaritakeun teh masalah kisos masalah ngabunuh lamun tadi urusanana urusan ngabunuh persyaratanna teh kudu mukafaah akur agamana sakumaha nu tadi teh dijelaskeun ku ajengan musonif na ayeuna dina masalah natuan anggahota ta eta kudu kumaha apa akur persyaratanana apa henteu nah ieu staratul likisosi tarafi wa juri masyurita li nafsi disyaratkeun pikeun males ngarusak anggawata badan jeung natuan anggawata badan masyurita li nafsi syarat-syarat anu disyaratkeun kana ngabunuh akur bae hiji
tadi tekayaan janikna mukalapan multaziman jelema mukalaf pasti mukalafna nu ngabunuhna kudu mukalaf budak leutik nu edan mah teu keunaan ku hukum budak leutik we cerga keunaan ku hukum sebab goer mukalaf jadi berarti kudu mukalaf lalaki teh mun geus umur 15 tahun atawa geus ngimpi jima mukalaf ngaranna teh lalaki hiji mun awewe mah umur 9 tahun teh geus mukalaf awewe mah atawa geus ngaberbayi keluar darah hideung disebut haid atawa mens turbasi cak bahasa batur. Nomor kedua garo aslin lil majni alen nu ngabunuhna ulah bapa atawa bapa kolot ta eta teh dina masalah ngabunuh dina masalah ngarusak anggota ge sami bae. Katilu ayana majni aleh teh kudu masum oge nomor kaopatna kudu mukafian lil jani maksum teh jelemana anu bener-bener beragama. Nomor kedua kudu mukapa artina mukapa akur pembunuh jeung nu dibunuhna eta adalah sama-sama Islam. Eta dina masalah ngabunuh dina masalah ngarusak anggota ge sarua bae kos kitu. Tah ieu nu deuk dicaritakeun teh masalah ngarusak tadi mah ngabunuh kuari mah kumaha lamun aya jelema gitu gelut kemudian motongkeun leungeun trek jago jasa berarti dipotongkeun leungeun malah dipoteskeun set cabut brak wih tambah geus pokona mah besina geus jadi jasa berarti atau direngkas ku jana set sanggeusna direngkas ke guling cekel pingpingna cekel bitisa poteskeun ketak jadi kitu-kitu kotek hah masyaallah ieu teh jadi hiburan lamun perang jeung kafir mah seperti di Irak, seperti di Libya. Emang cicing kuari teh di Libya masih kene ditarik tentara di Libya ku Amerika teh ceurik kurang Libya mah hiburan caknya dantara ngome Yahudi ngome Amerika ngeunaheun jasa cekel tat dikieu-kieu heula ceulina ku nya kotek ceuli nu hiji deui kotek nah sajuk beuyeuna teh ayeuna naon garang-garangna pipina set nah beres cokot ku nyana kitu jeruk limo dijerukan heula set seuri dan enak ya eta ngaranna hukum picis suka gitu teh tah eta teh jadi mainan geus beres gawe kakarak pencit Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar walillahil hamd bismillah siap jadi korban kos gitulah. Jadi nu dipencitnya lain lalagaan di Irak, di Libya pencit bae. Emang kumaha gitu. Ulah disangka kayaan di Irak eta henteu kos kitu. Lamun di Irak mayoritas nu maot eta adalah sipil lantaran bom tapi orang Amerika anu dibunuh ku urang Irak mayoritas kapten. Jenderal sabaraha diulingkeun. Aju datang ke kuari yang membatekuk lutut geus sabaraha tahun masdud teh di embargo tapi tetep bae sugan ngajerit urang Irak malah mere nya mah mun aya negara anu keur perang bisa nyumbang urang Irak mah sakitu masdud teh geus di embargo ku Amerika sabaraha puluh tahun sejak Iran berangkat perang geus di embargo ku Amerika datang ka kuari apa ngeluh henteu ngeluh orang Irak mah sampai iraha bae nu penting perang aja jeung kafir jaknya jadi hiburan mantap cenah mah Amerika baralik teh ceurik kuna hiburan jakeuna
besok geus dikieu-kieu bae besok ya. Aduh. Masya Allah. Tapi kan di urang teh jadi urang lamun perang jeung Belanda mah mantep. Perang jeung Amerika mantep. Dek eledek menang urusanana teh urusan Allah, tapi kan urang paeh, urang teh dibunuh ku kafir, Masya Allah nikmat jasa sorga. Sorga tah mah. Ayeuna urang ngabunuh atuh sorga sarua bae. Jadi urang lepaskeunlah tah mah paeh urang, sorga menang urang, sorga keneh bae. Tapi pan ieu mah perangna jeung lurah. Jeung RT jeung hansip. Jeung camat jeung bupati masa sih kudu perang. Teu mungkin kan urang kudu perang lantaran sabrutal-brutal lalurat tetep tatangga urang. Sabrutal-brutal lalurat tetep aya kaduluran urang. Masa sih karena manehanana menyalahgunakan kitu SPPT kurang kudu diperangat antepkeun bae lanan ke aya waktuna. Isuk pageto ge nya ge eureun jadi lurahna. Jadi sampah masyarakat ke ujian. Kos kitu teh. Bupati cenah nakal, antep ulah kudu digontok-gontok dibunuh. Lantaran kawau urang, tatangga urang, kadang pernah jadi friend urang. Ye, tapi antepkeun wae ge aya eureunna nya eureun. Jadi sampah umat ujian. Tinggal kitu bae, lantak di Indonesia mah berbeda jeung di luar negeri. Semua dahsyatna kesalahan tetep bae. Istimewana di Indonesia mah gede hampura bae. Rakyat ieu ku ari dikakalakeun, ditipu ku pemerintah, geus sabaraha miliar triliun disalahgunakeun. Lain teh nyaho di luhur teh, tapi itu teh saha, itu teh kumaha lah. Cukup we paling ge anggap penjarakeun bae geus teu kudu dikumaha-kumahakeun. Jadi penjarana ge make AC deui. Jadi pamajikan bisa deh dibawa ka dinya. Tah nyeun hotel leuletikan bae burung. Kos kara itu di Indonesia mah lain rahasia. Emang kumaha di penjara jelema gede. Lain cara nu maling kotok. Nu maling kotok mah di penjara irung pindah ka tukang. Masya Allah. Di tukang jadi aya irungan ya. Tapi eta kelas-kelas tugas sekarang itu emang kumaha boh polisi ge mendek-mendek. Mendek polisi teh mendek. Nya nandek asup ke penjara tangan ngarana doang. Fasilitas di jero luar biasa, ka laptop aya di jero teh. Luar biasa. Tah eta jelema gede mah kos kitu ngan ngaranna doang di penjara teh. Tapi geus ku ngaranna ge geus cukup jang menjaranya nama heulanan. Tapi kan teu dikukumakeun beres. Ieu di Indonesia lamun jalalujur Masya Allah. Pohara jas. Ngan meureun geus kos kieu kaayaanana urang mah geus tinggal. Naon kitu ngaranna? Kembali ke Allah baiklah orang mah ulah pipilueun ngaji, salat, maca Quran, ibadah bae nu rapih. Mun nyana nungguan turun jabatan, urang mah nungguan malaikat Israil silaturahmi. Oke, malaikat Israil silaturahmi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya abdi Israil, bener Israil. Bener ya bener. Kayak lalagaan gitu. Atuh teu lalagaan ieu mah bener deuk naon tuh? Atuh tugas kula biasa. Nu bener ya lain dia tuh bener cek malaikat Israil atuh geura siap-siap bae. Deuk siap deuk teu siap ge geus datang ka waktuna mah tuh sikat bae. Teu bisa disogok malaikat Israil mah. Lain cara pengacara di urang. Lain cara buser di urang. Bisa nya nama. Tugas-tugas bae. Walau wada'u saypan ala yadihi wa tahamalu alaihi dapatan. Andai kata ya hiji golongan manusia 10-an atau 20-an nganiaya kaki zaid sorangan leungeunna dikiekeun ieuna dicekelan ku kabehan 10 nyekelan awak nu 5an ngagodot ieu atawa nendenkeun pedang atawa golok atawa ragaji pedang geus ditedeunkeun kana leungeunna barang di ditu 5 di dieu 5 tendetkeun tendet potong tetetet ku sabarahaan eta ditendet tak ku 10-an mungkin ditendet ku 20-an leungeun hiji
ditendet laku 20-an atau ku 30-an tak iya kumaha tak ukuranana engke kisosna cek di dieu walau wadau lamun 20-an atau 30-an dan pedang alaya dihi kaleungeun Ki Zaid hiji leungeun wa ta'amalu alai ditendetkeun rek dak dapatan sekaligus tetep bae Pak Abana potong akhirna si leungeun kutiu potong kabeh nu 20-an leungeun hiji ku 20-an nu 20-an potong kabeh Masya Allah segitu kuari mendek nyebutan ngaran-ngaran tatuna encan dia teh hukum-hukum babalsna diatna kisosna ke dipanderi iba keur nyaritakeun hukum-hukumna we kudu kitu kudu kieu kudu kitu kudu kieu nah engke sebagai hukumna kudu kumaha mun onta sabaraha curug hiji sabaraha onta mun 5 sabaraha mun sakieu sabaraha mun irung sabaraha mun ceuli sabaraha tangke tungguan asa ulah ngabesan we sija durasi wal haja saruna ritatuna tuan sirai jeung beungeut eta aya 10 ngaran nomor kahiji tatu qariso mama sakol jilda qalilan sakadar meulahkeun kulit doang aya jelemangan aya Umar ka Ki Zaid teh nah sanggeus tandek teu berdaya dikupesongan di toel doang gitu tah sak beulah eta teh takos kitu ngaranna tatu teh tatu qariso eta ke aya ta aturanana mun di toel doang ku peso haju beulah eta kumaha tah set be ku hinis ku peso dikitukeun doang nah eta qariso ngaranna nomor kadua ngaranna tatu damiyah matudmihi tatu anu ngan beulahna rada jero ai tadi mah sakadar kulit doang kulit getihan-getihan aja nih tak kulitnya doang iya mah datang karena jero setiket getihan eta ngaranna damiyah sabaraha engke bayaranana aya aturanana katilu badiah mah nodak tangolah mah eta teh dagingna bisa beulah retu jadi bagi gajeroan we eta kuari mah bagi ngajaran teh eta kumaha engke diatna kemudian mutalahima mah dagusupihi ta eta teh geus datang ka jero gajero tulang na kadeuleu nomor ka-7 nomor ka-5 tatu simak tatu siga matablugul jildah allati bainal lahmi wal azmi ta antara daging jeung tulang pecah sret beuki jero jasa ieu mah wa mudihah mah nyaeta tudihul azma ieu mah tatu teh leuwih nya ka jero nya peupeus tulangna ge pecah beuki jero bae mereka 7 tatu Hasyimah manu tasimuhu ye ngancurkeun kana tulang munakilah mah tulangna udul-udulan jadi keluar nomor ka-9 tatu mamumah mah natuan datang ka batok uteuk ieu uteuk karena otak ditatuan dihajar datang ka batokna kadeuleu ku urang kos jelema dodek dioperasi teh operasi batok lamun aya saraf di dieu anu rada kurang tabrakan ragang misalnya ieu teh batokna dibuka teh operasi ka dieu teh batok dibuka diuji coba heula ku dokter coba ye sanggeus dibenerkeun jerona batokna henteu disimpen heula sebab engke hese lamun geus disimpen mah jadi kuari tanpa batok jadi ono ieu nih bukan udah cekal goreng jabatok disimpan ulah dibawa ulin ku budak bata batok nanya ku urang kudu diganti ku batok kalapa
tuh gitu tante. Nah ya tuh. Dah eta gara-gara kata tu si mah tatu makmumah utek otak ngaranna di negara teh lamun aya jelema anu boga otak rapih negara otakna anu manfaat bermaslahat lamun otakan di negara bakal acak-acakan kos kuari urang bisa nyebutkeun nu boga otak sampurna kuari pemerintah lantaran negara acak-acakan terus lamun aya nu boga otak sampurna negara moal acak-acakan kos kitu beta mah teh otak manusia teh hiji tapi bisa dimanfaatkan ku satu negara. Mantap kepala negara teh sing hade lantaran membawahi kobo di Indonesia maraitna ya adalah kitu geus 300 juta. Oh, 300 juta manusia lain seetik manusia. Ya, eta kebutuhanana diperhitungkeun ku pemerintah di berbagai provinsi naon anu lempang perekonomianana eta lah kudu semak pikiran pemerintah teh geus jana masrah-masrahkeun atuh aya nama aya menteri-menterina bagian perekonomian menteri ekonomi bagian laut menteri kelautan bagian gitu hutan menteri kehutanan urus cek nyana urus cak bu acak presiden teh aing nyieun tang geus ya mendelegasi menterina kuari berhubungan jeung berbagai gubernur-gubernur aya di provinsi masing-masing eta teh si hade cak presiden si untung babagi aing ya sing hade pan aing mah atuh kumaha sia eta kerja sama akhirna mah ya tidak pengurusan anak aja karena kemanfaatan. Masya Allah ini di negara kos gitu sebenarnya menggeus ka uji jasa jadi kitab naga ayat dek make aturan Imam Syafi'i dek make aturan Imam Maliki Imam Hanafi Imam Hambali kabeh geus aya kitab siasatna tinggal kurang dipadukeun bae atuh tina mazhab baik bae atuh henteu kudu kitu mah urang make demokrasi bae tetep tapi aturan-aturan hukumna selipkeun ku urang atuh kadananku melebihi 50% mah atuh 20% 30% olah taku DPR Masya Allah mani teu bisa ngolah setik-etik acan wayana nyieun perda anu berurusan jeung agama hubunganna jeung agama da dibebaskeun di negara demokrasi mah sok nyieun perda angrang hiji-hiji acan lupa tali jeung agama mantap urang mah sebagai rakyat atuh nonton bae tah nu gede-gedena doraka jeung dosa nama DPR geus eta bae sebab jana sebagai toser di negara nanti milih DPR na ulah TK nanti Jek Gus Dur teh DPR TK lantaran naon atuh teu bisa ngolah aya TK aja lu kos kitu ya taya karena gitu makmumah lamun aya jelema nganiaya kemudian belah tak ieu utekna kada datang ka kapal naon gitu ngaran otakna eta nu kitu ngaranna tatu make naon ta sangsina kemudian terakhir ka 10 damigoh mah anu ngarusak kana batok utek teh otak teh aya batokan batokna teh beulah kampak misalnya ceger dibacok misalnya ceger nah ieu naon engke ta sangsina mun datang ka paeh atuh berarti kisos lamun teu paeh sakadar beulah doang eta kumaha engke nu bakal diatur dihareup aturan-aturanna wa yajibul kisos fil mudihah wallahu a'lam